Pasantren kento. Pasantren. Bisi cenah pasantrenkeun mah kebel teuing. Puluk minantu. Gampang. Teu kudu hese. Teu kudu ngabiayaan, teu kudu ngamodalan. Kawinkeun geus. Gampang, sakitu doang. Lamun daekeun tanggung jawab kula. Pokokna mah borgol di ditu mah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Eta qori sugan kula mah nya. Eta suara leutik, teu pan bisa leutik tah qori mah tah. Allahu Akbar. Horeng mah dijauhkeun mikna, sakitu doang, batin lagi bisa. Sakitu doang padahal mah eta qori. Ngan berkah Al-Qur'an alhamdulillah.